tapi ngimaman make seni. Oh enak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Anu ikhlas ridho jawabkan ieu salam. Anu mana ieu salam teh mangrupakeun doa hakikatna. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dina ieu mahpalah, dina ieu riungan sing disalametkeun dunia akhirat, dikuatkeun kaimanan sareng kaislaman, babari milik, babari rezeki, bari daek tiasa ibadah kalayan ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus di parasihan turunan anu saleh tur salehah ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril hidayah waja'alana insya'Allah min ahli sunnati wal jama'ah wala min ahli al-bid'ati wal dhalalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wala rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala rasulil rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hudatil ummah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Amin. Amin pak. Manisara rombong mentang-mentang buka kopi jeung kaca. Amin ya doang na hulap katempuan ampun. Ya orang batu beula. Orang ngadoa heula. Ya supaya doa orang dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amina. Teh heula tuncan doang samin bae. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Amin. Warinal batila batila warzuqna jatinabah. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an ma'suma. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an mashkura. Ya Allah ij'al jam'ana hadha jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Amma ba'du. Tuh hari doa macai datang. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin
A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa lidzalika qala aidan fi ayatin ukhra. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwaja wa dhurriyyah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulata'uhu salihina wa an yakuna rizquhu fi baladihi. Wa qala ba'dul ulama'i fi kitabihi walimatul ursi bisyatin qad nudib lakin ijabatun bila udhrin tajib wa in arada man da'ahu ya'kulu fa fitruhu min sawmi naflin afdalu. Wa kama qala fi produksi jamu sido muncul, rajin-rajinlah minum jamu agar badan menjadi sehat dan kuat, rajin-rajinlah kita semua menuntut ilmu agar kita selamat dunia dan akhirat ya rabbal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyu habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Hadratul mukarramin, para alimil ulama, para kesepuhan, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh agama, para sepah, para sepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, masyayikhil kiram wa asatidil kiram, bil khusus anuku pribados dipihormat kapangarsa kesepuhan urang sadaya al mukarram Kiai Juhri beserta kesepuhan urang sadaya Abah Jasla Tasla Tusla anu maha weh tama anu sadayana hapunten insyaallah pribados nyurung doa jauh di Jogja ganggang di teang datang ke kampung Batu Beulah nyurung doa saheulaanan yuk ibu bapak urang doakeun mudah-mudahan guru-guru urang sadaya kesepuhan-kesepuhan urang sadaya moga-moga ku Allah Subhanahu wa taala sing diparanjangkeun umurna anu barokah, tambah-tambah kesehatanana, tambah-tambah milik rizkina, tambah-tambah ilmuna, tambah-tambah istiqomahna, tambah-tambah santrina. Mugi aku Allah sing diparsihan turunan-turunan anu saleh terus salehah, nyata turunan anu tiasa mampu neraskan kan perjuangan-perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu lakum mata'anallahu bituli hayatikum wa nafa'ana bikum wa biulumikum fid darin. Tehilap kanggo pepahi lembur, raja desa, lurah, RT, RW, BPD, samiku pribados dihormat serta ditedak dungana. Istimewa kasih dari muratibul acara, pengatur waktu. Anu parantos masihan waktos kanggo pribados pikir cumarios dinararaga acara tasyakur wali matul arus anu dikaitkan sarang acara pangaosan. Kalayan sebabiyah wasilah dulur urang, anu jantan sahibul hajat, sahibul bait, sahibul alfukah. Bapak Sukarja beserta keluarga, alhamdulillah dina wengian ieu. Kalayan tahsis kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala ibu bapak urang sadaya tiasa riung mungpulung hempak berbayaksa bersilaturahmi dina ieu panempatan. Mudah-mudahan perkumpulan urang sadaya dina maleman ieu ku Allah moga-moga sing dijadikeun hiji sababiyah, hiji wasilah diturunkeunana taufik sinarang magfirah hidayah inayah keur urang sadaya pikeun bekal ibadah serta ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak kaum muslimin hadirat, kaum muslimat al-a'izzah rahimakumullah. Pertama-tama sabangda pribados manjatkeun tahiyatul islamiyah. Mangga urang sami-sami dina kesempatan anu mulia ieu urang babarengan muji kalayan tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala anu rehna kaluar tina hate sanu bari bahkan kaluar tina pangjero jerona hate sehingga ngabatatai mapai-mapai urat malipir-malipir mapai-mapai getih kaungkapkeun kalimat thayyibah anu bentukna kalimat alhamdulillah. Anu mana ibu bapa I kalimat alhamdulillah teu mangrupakeun kalimat sanaan alallah. Anu hartos nak ngalem ka Allah, muji ka Allah, maka nalika kalimat alhamdulillah mun dibaca jeung diaos kurang sadaya yakin pasti bakal ngabur gudul istilah bahasa puji nu opat. Mana puji nu opat? Mun cek bahasa budak santri imah baik nu disebutkeun puji qadim alal qadim, qadim alal hadis, hadis alal hadis, hadis alal qadim, eta sadaya puji nu opat kacakup kamilik ku Gusti Allah Subhanahu. Numawi dina kalimat alhamdulillah ngandung harti tina puji urang sanggakeun ka Gusti Zat nu Maha Suci Rabbul Izzati wal Jalali
puja urang sanggakeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla. Puji anu ngajadikeun pangais ati, puja anu ngajadikeun panghias rasa, kapatri dina ati anu bening bersih, kaluar dina hate caang narawangan, estuh di dinding kelir di sindang siloka, bukti kalian nyata jamaah bapak-bapak ibu-ibu kabeh molohok tengerti omongan kula. Omong naon? Bahkan ibu bapak sakumna makhluk Allah satungkeping langit satangkaraking jagat, utek tonga walang taga rongrong gogodongan nuku melip di alam langit nu ngampar di alam jagat ramudiksa, justru pantas pun urang sadaya dina haflah mubarokah ieu, dina tempat anu mulia ieu, yu urang sami-sami sasarengan muji kalayan tasyakur wungkul ka Gusti Allah Subhanahu, keur saha muji ka Gusti Allah, keur manusa. Manusa nu mana? Manusa anu daek syukur ka Gusti Allah. Emang manusa nu daek syukur ka Gusti Allah teh manusa nu kos kumaha? Punten ibu bapak, manusa nu daek syukur ka Gusti Allah teh nyaeta manusa anu bener-bener ngabogaan sifat rasa rumasa. Jadi jorojoyna kaluarna tina hate sanubarina sehingga manehna bisa ngaplikasikeun, bisa ngarealisasikeun, bisa ngagerakeun kana seluruh anggota badana tiasa ibadah kalayan ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala kangge mensyukuri nikmat anu tos dipasikeun ku Allah ka urang sadaya. Nikmat nu mana anu geus diberikeun ku Allah ka urang sadaya? Baik nikmat anu kacandang, imak nikmat anu kabandang, nikmat anu karasa, imak nikmat anu tacan karasa. Nu jelas nu karasa kurang nikmat ijad jeung nikmat imdad. Kapan nikmat teh seueur? Muhun nikmat teh seueur. Mun seandainya urang batu belah rek ngitung kana nikmat Allah, niscaya mual matak bisa kaitung saking kulobana eta nikmatna Gusti. Cek paribasa teh mah kajenteng cai lautan salam dunia. Rek dijieunkeun mangsina tatangkalan tinu gede sampai kana leutik, jukut gede sampai kana jukut nu leutik, rek dijieunkeun pulpena pikeun ngitung kana nikmat Allah, niscaya mual matak mencukupi saking ku seueurna eta nikmat Allah Subhanahu. Ngan diantara na eta nikmat anu sakitu seerna teh aya nikmat anu sangat luar biasa, aya nikmat anu paling sakral, nikmat anu paling utama ketika eta nikmat, eta anugerah, eta kurnia dipasihkan ku Allah kahiji jelma. Nikmat naon anu paling utama? Nyeta nikmat iman jeung nikmat Islam. Eta nikmat iman jeung nikmat Islam teh nikmat panggede-gede na. Mungkin aya prasangka bahkan aya jawaban, nikmat nu paling gede mah mungkin kiai nyeta awak sehat. Ni awak sehat can sakumah gede masih keneh leutik jeung naon sehat ke adi teu daek ibadah mah bener. Justru nu panggede da mah khalqi kudrati ala taatillah dikersakeun digerakeun urang tiasa ibadah ka Gusti Allah, eta nikmat nu panggede na mah. Ah cenah tanaga bedas leutik nikmatna, jakebo ge bedas. Bedas teu kebo. Sapi bedas. Bedas berarti nikmat tanaga bedas leutik. Barang dahar gede nikmat leutik, ujung-ujungna eta mah kaluar. Nya eta. Naon deui? Loba nikmat pokona mah urang bisa digerakkeun ku Allah Subhanahu wa taala bisa ibadah teh eta nikmat gede. Ngan loba di antara nikmat anu aya dina awak urang sering kapopohokeun bahkan urang teu inget-inget acan. Nikmat naon? Nikmat ijad jeung nikmat imdad. Naon ijad? Ijad teh hartina aya. Aya kumaha? Urang aya di batu beulah. Tah, Bapak, Ibu, urang ayana di batu beulah teh ieu nikmat ijad. Naon sababna? Sabab urang mah sebagai makhluk Allah, sebagai dadamelan Allah Subhanahu wa taala ayana di alam dunia urang mah kabehan posisina al-wujudu ba'dal adam. Artina ayana urang mah santosna eueuh. Maksudna memeh urang aya di batu beulah teh tadina asalna urang mah kabehan teh eueuh heula, leres teu? Tadina ge urang eueuh, ayeuna aya engke bakal eueuh. Artina kesimpulan manusia hirup dua kali, paeh sakali. Ayeuna urang hirup ye kan? Paeh hirup deui engke kan hirupna beda alam, di alam barzah, alam kubur eta hirup. Ngan moal kos kieu kahirupanana. Bener. Bener. Nikmat ijad, nikmat aya. Didorong ku nikmat imdad. Naon imdad? Imdad teh kesempatan. Dibere waktu urang ku Allah Subhanahu wa taala, imdad Allah ka jelema beda-beda. Aya anu sadetik langsung eueuh deui. Aya anu samenit langsung eueuh. Artina paeh. Aya anu sajam, aya anu sapoe, aya anu saminggu, aya anu sabulan, aya anu sataun, aya bahkan anu 10 tahun, anu 20 tahun, 30 tahun, 50 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 80 tahun, 100 tahun, bahkan lebih daripada 100 tahun. Aya mah aya anu lebih ti 100 tahun jelema umurna imdan Allah ngan jarang. Sanajan aya ge jarang. Lolobana mah paling ge di atas normal. Normal kumaha? Normal umat Kangjeng Nabi dan Nabi urang ge umurna teu kebal ngan cuman 63 tahun. Umatna Kangjeng Nabi pasti moal jauh ti dinga bonusna. Bener? Mun 70 80 80 80 100 tahun itu ge geus musingkeun anak pamajikan. Naon sababna? Sebab geus kolot mah panyakitna geus serba haruh, diuk haruh, nangtung haruh, ngedeng ge haruh. Heuh, ayeuna mah urang ngora keneh can karasa tapi tingali nu geus kolot. Ih.
Geus beda ngawewer, teu awewe teu lalaki. Geus dijanjikeun ku Allah, wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalq. Sajelema nu diberi umur panjang ku Allah, dikurangan bentuk kejadianana, hartina nikmatna dikurangan. Mata dikurangan. Lain matana dikempesan, deudeuleunana. Keur ngora mah buh tinggal jauh ka deuleu. Tapi geus kolot sangkila make bemper, make kacamata masih ikut nyurang keneh wae kitu ka deuleu. Dikurangan nikmatna, ceuli dikurangan. Kudu ditoel wae layar sentuh. Bener teu? Tayata janji Allah. Tanaga dikurangan, nanaon dikurangan, geus kasimpulanana mah jelema marek awewe rek lalaki tambah umur tambah kolot maka kurang nikmatna. Ari ngomong mah bukan kos nu heuh, kuari mah geus teungeunah, jaman Jokowi mah jengkol teungeunah. Eleh keur jaman Pak Harto, ngeunah teh jengkol. Meureun keur Pak Harto mah pamuda keneh. Jengkol kan kolot ngora beletok-beletok ke kuari mah huntu geus ana rompong, Pak. Ngakan peuteung kudu digeprekan. Eta nyalahkeunna jaman Jokowi mah teungeunah. Padahal lain jaman Jokowi urang ngaposisina geus kolot. Teu awewe teu lalaki, lamun jelema geus kolot dikurangan bentuk-bentukna. Tanaga beda jeung nu ngora. Sok bisa dipercaya aya aki-aki punten. Balap lompat jeung budak leutik eleh mana coba? Adukeun bisa dipercaya. Eleh aki-aki. Bener. Kajenting aki-aki keur ngorana keur pamudana buh jawara. Ilmu naon kumaha kadugalan pokona diusahakeun. Kebal bacok. Nya pestol teuteurak ngebul komo silet jeung peso jeung bedog makana awakna ge teu nempel-nempel acan. Geus kolot maaf. Ulah ngomong sosohoreun ditonggengan ku budak moal ka udak teh budak. Nya moal-moal ka udak ieu. Budak mah abrit-abritan lompat tumata teu awewe teu lalaki umur dikurangan. Tuh aya nini-nini punten. Ulah-ulah ting balap lompat tae si Neng teh budak leutik tah. Cai kiihna ge moal sarua. Sok bisi teu percaya. Parawan kiih rekam suara cai kiihna moal sarua jeung saluar cai kiih nini-nini. Parawan mah begitu kaluar cai kiihna percis doang seprit doang kompresor. Pssst. Tapi jajal nini-nini kamar mandi jauh kene samping geus disingkapkeun ka luhur. Cek anakna mah tutupkeun mah geura tutupkeun kumaha ngomong lah geus kolot ti moal beukeun ka aing mah moal beukeun ge pamuda. Moal beukeun nu ngora jajal aki-aki anu saumur nu salevel nempo jubur nini-nini pewat kumaha cek aki-aki mata kot morongos aki-aki ge. Cek aki-aki buset tidak mantap coy goblok aki-aki barang nagok nangtangan nini-nini mah suara ceikih nage barang didengekin kot kasawah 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 ngisang make batok leutik parah kot tekapok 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 gancangkeun kot tekapok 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 slow kapok kapok lain lah wewewe lalaki geus sarua moal sarua nu ngora jeung nu kolot lalaki laju nyirikeun cenah salaki kami cenah ieu kiai kolot jeung teu kumaha nyirikeun gampang ilik subuh-subuh lamun keur kiih tampona tiburi lamun salaki urang keur kiih sukuna dua berarti ngora keneh lamun tilu berarti kolot tuh ibu-ibu mapaleun anu ngumpai doang standar kandulungan eta mata tunduh keneh rarampeangan keneh leumpang reki bareng nagok pan jubur macan kahandap enten mah geus eunteupna keramik nangkon tah berarti salaki urang kolot geus imdan Allah diberi kesempatan urang ka Allah Subhanahu wa taala beda-beda insya didorong ku nikmat wujud nikmat bentuk anu saki bagus jeung gagahna naon sababna sabab teu aya deui makhluk anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala salam dunia ieu anu pang bagusna pang gagahna dina bentuk jeung dedegan iwal ti manu ngalunjak sia-sia manu manusa sia-sia kolot-kolot survei membuktikan for example nungaran jelema gagah nungaran jelema gasep nungaran jelema gelis bukti kalayan nyata jelema marek awewe rek lalaki sebagai makhluk Allah anu pangbagusna bisi teu percaya sok teangan urang batu belah petingan ayeuna nu aya teangan kurang nu kira-kira kurang bagus isukan poe minggu sakalian jalan-jalan refreshing bawa ke kebun binatang geus di kebun binatang akurkeun jeung seluruh nu aya di kebun binatang yakin urang batu belah di ditu pasti pang unggulna percaya henteu mun lalaki pang kasepna mun bikang pasti pang gelisna kurang mantep di kebun binatang bawa ka Ragunan insyaallah di Ragunan ge nomor kahiji dibawa balik di ka batu belah atuh kitu deui tapi jelema sabenerna teu aya nu goreng kabeh ge bagus alhamdulillah naon sababna sebab geus diinas lain cek urang Allah dina Al-Qur'an parantos ngadawuhkeun sebab Quran mangrupakeun pedoman umat Islam sebagai kitab suci bahkan bahasa lain nyebutkeun Luqmanul Hakim
Ternyata dina Quran termaktub, tersurat dan tersirat yang manusia ieu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala dengan bentuk pang bagusna, pang gagahna dibandingkeun jeung makhluk-makhluk Allah anu lainna. Alhamdulillah. Sakumaha dan Allah dina eta Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Kenahan tuh Bu. Kang turunkeun eho na Kang. Lamun keur ngobrol turunkeun tong pake eho entong. Dan sebabna sebab lamun keur ceramah, lamun keur ngobrol ehona loba teuing punten gagal fokus. Non gagal fokus na conto ehona loba teuing saya sangat mencintai tai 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 kot ngaleut eta tai. Komo lamun saperti kieu, Anda sakit kepala, minumlah Paramek. Bapak-bapak lah diculak cileuk wae ngoreh jatah yang geura balik. Non sebabna inget ka eta. Mata lamun keur ceramah turunkeun deui lamun keur ngaos Quran, tah ngaos Quran lain salawat lain ngaos Quran. Ehoan sebab Quran mah identik jeung Quran. Sakali deui Allahan nu ikhlas nu rido supaya urang tambah-tambah ganjaran, tambah-tambah pahala ti Gusti. Insya. Bismillahirrahmanirrahim. Nahan teu bener ulah sok ngabohong. Ibu hayang boga anak sorang ngeunaheun. Kula bae ge. Gede teuing cenah. Hah? Kumaha nyusuna? Atuh nyusu mah kumaha we, nya bos. Kumaha nyusuna cenah pada awakna kos kieu. Ulah ngomong-ngomong susu di dieu, wis susu. Ngomong susu wis cai putih deui, cai putih deui tuh. Ieu cai putih, ieu cai putih. Naon sababna? Sebab air putih ini adalah merupakan air yang paling murah. Sosohoreun murni murah, matak nyai putih deui, nyai putih deui. Ayo sakali deui Allah anu ikhlas rido. Sebab bari ngaji mah kudu dikieukeun, teu dikieukeun mah beda. Beda jeung dangdutan, beda jeung maksiat. Lamun maksiat mah nu jauh ge dararatang. Bener teu? Nu matak alhamdulillah ijamah pokona 2000. Hiji jeung kalangkang. Jeng kacang, jeng cangkang-cangkang, nah itung kabeh sakurnu air jeng cocolok-cocolok aku asagala lebih daripada 2000. Alhamdulillah Bapak Sohibul Hajat, hajatana berkah. Amin ya Robbal. Langkodu khalaqanal Wallahu a'lamu bi murad bidzalik. Turun gede. Mantep sona ieu. Tah son kieu sewa mah ieu. Di mana ieu? Bangkong. Waduh, ting son bagus ngaran lemburna doang teh bangkong. Tapi ngaran lembur kula ge sarua parumasan ngarumas bae. Matak jalanan kitu bagus-bagus. Terus kan? Wallahu a'lamu bi murad bidzalik laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim yakti teman-teman geus ngadamel kami cek Allah ka jelema nu mana imanusa diciptakeun ku Allah pang bagusna dina bentukna alhamdulillah jelema diciptakeun ku Allah rek awewe rek lalaki sebagai makhluk nu pang bagusna dina bentukna tapi kunaon urang batu beulah sok aya nu ngomong tatangga urang sok ngomong ngaranan goreng ka jelema aya aya teu kadang-kadang punten urang sorangan sok ngomong ngaranan ka jelema goreng komo lamun keur kesel keur marah eta mata kot molotot sungut kot ngereket curuk meni bentik-bentik bari jeung heuras bari ngomong kieu dasar sia goreng patut nya goreng nya patut diborong kabeh padahal jelema teh anu goreng kunaon kitu teh jelema sampai kana ngomong kos kitu mungkin goreng lain bentukna goreng akhlakna karena hate kotor hatena keur marah hatena keur kesel hatena keur aya hamaan hatena keur aya werengan. Lain sawah bae nu aya hamaan teh Pak. Lain sawah bae nu aya panyakitan. Aya hamaan ternyata jelema ge rek awewe rek lalaki hatena aya hamaan, hatena aya werengan. Hama sawah mah paling-paling kungkang teu kungkang, lembing teu lembing, ganjur teu ganjur, keong emas teu keong emas, beurit teu beurit, piit teu piit, peking. Eta panyakit sawah.
Tapi maaf, penyakit itu biasa nempel dina jelema. Maaf, lain piit, lain berit, lain kungkang, lain ganjur, lain keok emas. Nona tuh biasana penyakit nusok nempel dina hati na jelema. Penyakit hasud, ujub, ria, takabur, iri, dengki, syirik, zolim, toma, ghibah, namimah. Masih kena seueur penyakit-penyakit hati. Ketika manusia hati na ayah hamaan, hati na kotor, hati na ayah penyakitan, kosakol buhu teas hati na. Lamun jelema geus teas hati na, maaf, kosku maha kitu ciri ina jelema nu teas hati. Jelema anu teas hate biasana moal narima kana papatah, moal ngagubris kana nasehat, moal ngadenge kana ajakan-ajakan mauidatul hasanah ka jenteng kiai, ustad, ngomongan nganasehatan. Mun anu diomonganna hatena keur kotor, hatena keur aya haman, moal didenge. Nyingsat sungutna, moal tarima. Nan sababna hatena kotor. Sedangkan lamun jelema hatena teas, lebih teas daripada batu bata, lebih teas daripada besi, lebih teas daripada batu kali. Lamun jelema hatena teu di pagahan tak ula-ula tengku ustad ku indung nak ku bapak nak diberi saran diberi nasihat tu didenge gandeng ngomong malulu para rusing yang mau diomongan betul tetarima. Kadang-kadang hati kotor mak itu iya kama mana efek nak ibas nak kama mana karena pengajian hi etama kiai ngaji na nyinggungan aing tu gitu nah sebab hati nak kotor bener ujung-ujung nak kena hewa kak ustad hewa kak kiai sedangkan lamun geus hewa kak kiai di pagahan teh kumaha ngomong hei ustad hirup mah masing-masing bener teu nu maksiat aing jadi ngarugikeun henteu bener teu menta henteu heh ulah ngomong-ngomong masing-masing kak kiai kak ustad kok ngajak masing-masing cek ustad lah boleh masing-masing mah mangga kok ngajak masing-masing hewa kak ustad boh pelamba nyundatan anak Allah karim hajatan kok 2 poe 2 peting organan jeung jaipongan 2 poe 2 puting kot buah buah klung ting tung tung bang tung ting tung tung bang tung ting tung tung bang tung blong dong tung blong dong tung tung bak tung tung cer 2 poe 2 puting cek tatangga beuh loba duitna si eta hajatan ge 2 poe 2 puting kiaian eueuh acara kos kitu bae ari ngomong anak hayang soleh dianteurkeunana lain ku si soleh jadi suluh meureuh. Tapi insya Allah Ipa Sukarja imeliakin pengajian Quran di Oskun kedua. Insya Allah berkakuan ngadorong nganterkan karena keberkahan. Amin. Ya Roba, 2 poe 2 puting kok turun-turun. Barang tas menang hajatan menang sabulan. Masya Allah jelema undur datang. Suganten namuk sohoreng eta jelema nu undur datang teh nagih. Eta nu nagih Masya Allah meninggis riut pusing eta nu tas hajatan. Lu jadi pusing deh lain salakina bae ternyata pamajikan anak nungin pusing deh ongkoh naon pamajikan anak mah hutang nakon variasi ayah nu bayaran harian boga mingguan boga bahkan nu bulanan boga Masya Allah asal poi kemis ngesing salindung di mama tuh abrol titin kadihela titin ayah naon temae kemis cair moa pangringe mah moal cair kunaon kitu atuh loba nu nyare rokot ari mayar maran asal poe kemis nu matak ngomong nama aya Bang Mekar padahal mah lain Bang Mekar Bang Emok darah riuk 10-an 15-an kadang 20-an bari aneprok teh nu matak disebut teh Bang Emok aya di dina nyokot Bang Emok aya setan eta nu kos kitu bibit panas di masyarakat eta Masya Allah, tabarakallah. Engke datang gembong nak, memeh dibagikan duit di sumpah lah kabehan. Sumpah nasabah, saya berjanji, saya akan membayar angsuran Bang Emok. Masya Allah, tabarakallah. Sedangkan kuarima awewe kuarima hararebat. Duit boga nyokot Bang Emok, HP boga, motor bisa, maaf dahar kot mbung di imah. Ja boga duit 3 juta, beuh dahar mangkat ka petir, mangkat ka serang, ngabuaso-buaso rudal. Beuh. Meni ngesang akan buaso. Daharna nalesehan kot aneprok make sambal hezo. Kot ngesang beuheungna, boga duit mangkat ka rau. Meuli sendal, meuli baju, meuli tiung. Engke cenah dina pasukarja rek aya pangajian tiungna rek dipake duitna menang Bang Emok maaf tiung menang duit kos gitu dipake nage tilok bener nyorosot bae tuh dihade-hadekeun tuh geus ulah dihade-hadekeun lunas moga-moga nu nyokot Bang Emok hutangna sing lunas eta nu amin kenceng berarti gede hutangna eta geus kuari mah lamun aya nu nagih upama lamun aya nu mere deui tak kos gitu Bang Emok nya make gembongna sagala
petunjuk kurang banget nabari ngomong ki. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Geus aing mau nyokot teh ku ari mah. Moal tenang kok nake jadi tungguan buka hutang mah sampai ka magrib. Tuh tatangga kula. Batur masalah lat magrib mah masuk-suk saksrak ka imah tatangga nginjem duit. Tulungan si teteh, tulungan 300. Engke ka Mail balik ti Jakarta dibayar. Bohong. Moal bayar moal naon boro-boro bayar ka urang emok kecan lunas. Bener teh? Pan ku agama ge kadang-kadang cenah ustad itu mah ngameunangkeun ya silahkan rek ngameunangkeun mah apal dina Quran geus dijelaskeun. Maaf, ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah ngahalalkeun kana jual beli tapi nu eta mah teu meunang haram. Pan butuh cenah kiai jam darurat teh ya. Ad-daruratu bihul mahdurat. Eta mah dalil, itu makna dalil bantrok jeung nas lah ngabentur. Moal endah geus tamu kumaha masing-masing bae. Geus kembali deh eta ka ustad kot ngajak masing-masing. Barang kitu meureun salakina pusing, ya hutang teu daek beres. Pamajikan hutang napa balatak? Heuh, pamajikan bajuna mah kot gonta-ganti rupa-rupa warnana ge. Pamajikanana lah salaki mah mayaran paru-paru. Kot bengek-ngek, ngapana lagi geus deet. Masya Allah, tabarakallah. Pusing salakina mikiran bae, barang penting pae. Isuk-isuk sampai ka jam 8 berang. Eueuh jelema eueuh ustaz saurang-urang acan anu datang ka manehna. Jamanehna keur gagahna keur jayana sombong ka ustaz ka kiai ngajak masing-masing. Maaf biasa jelema mah kos kitu ieu. Lamun dunia loba, maaf. Iman lemah, hate kotor, takabur. Engke ujung-ujungna ka jelema dibeuli ku aing hulu dia. Beuh. Hulu jelema kot disarwakeun jeung hulu kotok. Eta dunia loba parang sameun dunia bogana pukuma dunia mah titipan, dunia mah amanah, bener teu? Iman lemah, teu kuat iman, hate kotor, tak kabur, jeung tatangga teu hade. Bener teu? Oh, saurang-urang acan, isuk-isuk pamajikanna datang ka imah ustad ngagedoran panto. Assalamualaikum, Pak Ustad. Assalamualaikum. Dibuka ku Ustad, waalaikumsalam. Aya naon teh? Masyaallah ku mawe Pak Ustad itu salaki abdi. Kunaon? Tos maot keur peuting Pak Ustad. Ieu sampai ku ari salaki abdi, tacan anu mandian kene bae. Hari salaki teteh nu mana? Piraku Pak Ustad teu apal salaki abdi. Salaki abdi nu bulan kamari hajat tua pe dua peuting teh. Ingat Ustad. Cek Ustad bu, berarti nu ngajak masing-masing teh ka aing geus pae ku ari mah. Geus ki bae teteh geura balik beti heula, geura balik. Bejakeun nya salam ti abdi kitu. Naon salamna? Bejakeun hirup mah masing-masing. Buh eta anakna teu tarima, Pak. Nguamuk anakna nu cikal. Geus, cek anakna. Ari Ustad Kiai anu daek mandian bapa aing, geus bapa aing ku aing wali pandian. Moal moal pandian. Hei urang gotong taekeun kana losbak. Cek dulu ari ka kana naonan? Bapa lah di pandian di imah, kalah ditaekeun kana losbak. Maksud aing ditaekeun kana losbak, moal di imah di pandian urang bawa ke tempat setim. Di setim kenceng cayina ge, Pak. Maji os. Blelkeun liang taina. Bubuk tai ge mararentah, tinggal ngikat beungeutna teu beungeut mait. Gitu. Moal make sabun pan make salju. Lapna moal make topo make kanebo. Geus garing beungeutna berean kit. Nu silver supaya herang nginclong doang beungeut ibu-ibu tuh. Sebab ibu-ibu rek datang kadi beungeutna pan boh dioperasi. Taplok-taplokeun supaya herang supaya nginclong supaya glowing. Nu boga duit teu beungeutna ge boh make serum heula. Geus make serum make MS Glow. Mahal eta dina Nagita Slavina 240.000 eta akara serumna doang encan etana pokona mah 150 jadi gope eta dua titik doang nempel dina beungeut. Pamajikan kula pan kitu. Nya meni marahal urang mah teu makena naon. Pamajikan beungeut teh oh teu bakal beuli make kosim mangkat ka Indomar nu murah meuli Wardah. Teu Wardah garnir teu garnir olay teu olay. Loba lah KL. Kadang-kadang baheula mah make wadak tutut teh anu digosok-gosok baheula ku ari mah moal aya wadak tutut. Nya. Eta dibalikeun kana kos kitu, salaki mah ngengega. Nyokot bang emok teh bang. Meni rieut nu aya. Komo geus panen ku ari mah. Nya sawah kurang bagus. Pamajikan ngalambak hutangna. Teu tenang. Eta jelema kot ngasuk masing-masing justru urang deket kiai, deket ustad. Insyaallah bakal kabagian urang pangajian-pangajianana berkahna. Amin. Keur teu aya ngaji teh urang keur aya udzur ka aya halangan. Insyaallah kacipratan dung amah jajelema mah kabagi butuh ka ustad, butuh ka kiai, butuh ka san. Ka san terbuktina pelebah paeh mah saha? Ja kawajiban saha? Kawajiban nu hirup kan nu ngurusana biasa saha? Nu mandian mait kiai. Bener? Nu mandian mait ustad.
Numungkus mait? Ustad. Nunyolatan mait? Ustad. Nunggak gotong mait? Dibuatinya. Ustad disiksa etama. Nungeduk kuburan? Kabina-bina orang batu bola. Ustad kok diperkosa. Atuh geus ustad mah ngagotong jeung ngeduk mah ulah atuh aya RT babalata. RT jeung bapa tah. Ima ustad deui, ustad deui. Atuh nu mandian ustad. Borongan. Nu nyalatan ustad jeung ngadoakeun insya ja ketika kitu kieu mah ja butuh kabeh ge eta rumah tak gigi alhamdulillah dulur kula Bapak Sukarja alhamdulillah keur tasyakur ka Allah Subhanahu wa taala hayang dirojong ku kiai hayang dirojong ku ustad hayang dirojong ku tatangga baraya handai tolan tujuanna nyuhunkeun doa khususna istimewa keur ka panganten baru umumna doa ka panganten bari mana panganten baru di kamar panganten bari lah iya tah nupa balataki panganten bari naon sabab nu sebat panganten baru sebab panganten baru ngaranna ge baru anyar baru ngah seuri bae panganten anyar mah tuh disadiakeun kursina ge yeuh pelaminan alhamdulillah make puade bunga serba anyar kabeh kakarak pendak ari panganten bari ieu nu dihareup ta panganten bari heuh ayeuna mah seuri bari ieu bari ge ka imah bari ngung ya pamajikan hutang na loba bang emok baju pan setoran ngeselir numata panganten baru mah pangeunah-ngeunahna jadi panganten baru bener numata ibadah sakitu lobana maaf ibadah teh lain hiji bae loba ibadah mah ngan ibadah sekian banyakna eta ibadah terbagi kana tilu bagian hiji ibadah aya disebutkeun dalam kategori ibadah nyeri mana ibadah nyeri ibadah disundatan cirina nyeri buktina kapok teh hayang deui ibadah nyeri dua ibadah capek mana hajian jeung umrohan capek neangan duitna capek ibadahna ge lain di dieu tangtu kudu di Mekah bener emang toap teu capek tujuh petran emang sa'i teu capek emang balang jumrah teu capek tapi sanajan capek tetep ibadah teu aya anu embung teh anu kapok hayang deui ibadah nu katilu yeuh nu dilaksanakeun ku pengantin baru ibadah anu ngeunah mana ieu nikah sesuai jeung ngaranna nikah nikah ena nikmat ina istuning kapna karasa ana aduh ana aneut matak nikah nikmat karasa ibadah karasa haneut nah buktina nu geus hayang deui mun teu sieun mah kan sieun ku gayung jeung sieun ku regang tuh culak cileuk geus ieu lamun ditanya bapa hayang deui henteu tuh ulah culak cileuk ka dieu nempo ieu mah culak cileuk nempo pamajikan pasti hayang tah eta teh ibadah nu ngeunah jadi sundatan ibadah nyeri kapok embung lamun cenah disundatan ngeunah rarasaan beak moal boga sasa profilna doang jangeunah ku sabab embung nyeri kapok ku lagi embung sakali-kali deui. Tah ibadah ngeunah tah ibadah nikah, matak pangantin baru mah pangeunah-ngeunahna. Aya paribasa, jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli pisitan. Paling enak pangantin baru masuk kamar cubit-cubitan. Asik. Enak pangantin baru. Saha pangantinna awewena? Sela. Lalakina jodi. Cek sela teh. Aa jodi geus pangantin dieu. Iwit impingnya ui cek urang mah biasa pengantin anyar mah ngomong teu kahalal arti sok para rondok letahna teh cacadela iwit ciwit iwit kot biru bingbing batur nyerieun moal eui iwit tapi jajal teh niat ka Sukarja mana teh niat diciwit waktu dibualangkeun kurang neuh panganten kawak pantep panganten bari panganten baru mah enak jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak panganten baru masuk kamar minta digendong cek neng sela aa endong sih digandong mah digandong langsung cek kekudaan kutubak tapi jajal teteh kesal ki teteh digandong mah digandong menang dua lengkah dibebetkin lah berat dia bugu awak doang kontainer kelek hapuk panganten urang mamudang urang mah geus kurang hasratna tapi nu anyar kene mah beda nu anyar ngaranana geuna mata ibadah nikah teh paling ngeunah alhamdulillah panganten anyar mah teu kudu dipagahan nu kudu dipagahan nu karerieu ai panganten anyar mah kasalaki ge sopan kene sopan ngomong ge masih kene dianggit komo panganten anyar mah aa ana ae teh salaki nu ngahuleng mikiran naon ieu ana ae teh sore mah ka mana bae sih cenah kota ana ae teh barang keur ngobrol duaan bari ngedeng teh keur gigian ngomong deui pamajikanna teh awewe na aa kulat dan neng tentit
salah kini ngehulang bahasa planet mana duit. Soreng bang dipikir-pikir, aa bujal neng atel sauti menendan neng tentit panganten anyar. Ayo nukarari magus tukulu diomong nukarari utang panganten anyar maaf hitut hadapun salaki wanita moa wanita moa ker panganten anyar moa kerayang hitut kemelan ditelegan hiji-hiji kerdahar duaan nama jam makan ker belowak-belowak pamajikan hayang hitut melan ngin alasan aa enang gilis neng balik ke kamar mandi helasa kelapnya mohon maka buratak lumba ke kamar mandi tutupun lawang hurungkun listrik trek nonggeng maksudnya panggilan nonggengnya dibekehkan liang taina supaya ulah kadengnya buku salakinnya ngilu nuturkan ngintip dina liang kunci kia kadulu pamajikan ke nonggeng barang didengengkan itu hitut pamajikan anak na kamar mandi kok lompat salakin tapi ayeuna kurang rendeng jeng salaki birek bek tak tahu seri tukang hitut tadi pun salaki kurang ringkuk buruk buku bahkan orang batu belah maaf ula-ula tengker ngarendeng jeng salaki ula-ula tengker ngaringkuk jeng salaki maaf kerkikituan jeng salaki salaki mah diluhur sibuk ngararasakeun kangeuna mata terpejam menghayalkan sesuatu yang nyata ceker kot noker selimut kot nguluntung pamajikan mah dihandap cicing tuh ngomong-ngomong acan bari ngadangkak liang tai na miskol brek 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 salakina dibombardir atuh meureunan teu kuat salakina ngaragagean mana gubrak ngamuk goblok sia itu hari dia ngalebok naon setan dia eta hitut dia meni eungap meni pait kana lakalakan aing mah hulang salakina di pos ronda kieu aya nu nanya keur naon ka gandeng dia tuh gara-garana mah pamajikanna nah itu tungkul batu lanu jadi sasaran tah eta geus hese urang mah bener teu kadang-kadang lamun ngobrol pan ngobrol-obrolkeun salaki pantal mah teu meunang yeuh abdi rek nanya ka ibu ka bapa punten biasana anu sok selingkuh dina rumah tangga awewe teh lalaki lalaki tuh bener anu sok ngurangan duit awewe teh lalaki anu sok nyarekanan awewe teh lalaki tuh hebat pan ibu-ibu saki hareupeun kiai geus ngagoreng salakina yeuh numata kesalah rese urang mahararees harese tah sehingga alhamdulillah dina kesempatan ieu Bapak Sukarja ngayakeun hajat intina butuh doa butuh tanaga tibaraya ti tatangga yuk urang mementak Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan urang kabehan Allah Subhanahu wa taala moga-moga sing dipasihan kesehatan lahir batin amin sing dipasihan tiasa kuat ibadah Allah Subhanahu wa taala babari milik babari rezeki anak-anak urang anu keur belajar nyar pangabisan nyupri kana panganten nuntutkeun ilmu moga-moga ku Allah sing dihasilkeun ilmu anu manfaat amin penganten baru moga-moga dina rumah tangga nasi jadikeun ku Allah Subhanahu wa taala rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah ka rumah tangga anu kacai jadi salawi kadar jadi salogang kacai sing geratol ngaji kadarat sing geratol salat tiasa ibadah kalayan ubudiah ka Allah Subhanahu wa taala urang kabehan dihampura dosa sahibul hajat mudah-mudahan sing dibalas sedekahna ku Allah balasan anu berlipat-lipat ganda ti Allah Subhanahu wa taala kalayan barokahna serta mulyana ku agungna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam insya ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد ضيا وجه السرور الله يعنى Alhamdulillah. Ngeunaheun teu? Ngeunaheun.
Buktina bapak-bapak ngeyuk huluna kot kician. Ciring nyantok kita ngena sedep. Nah sebabnya karena pakai seni, pakai variasi. Justru arima keseni mah teu karasa ngena. Benar. Watakula mah maaf ulah-ulah teh maca selawat, ulah teh make qasidah, make hadroh, make marawis, mik ditabehan ngena. Komo ku arima aya hadroh aya marawisnya. Tatabuhan pak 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 hadroh. Lagu nagepan. Ya ayyuhan nabi Allahul kaukabu dzurri. Anta imamul hadra sultanuha ghaibi. Anta imamul hadra sultanuha ghaibi. Eta hadroh. Baheula mah jajan aya. Baheula mah aya kitimbring, kolot kitimbring aki. Qasidah engko, nu matak embung sebut engko, embung sebut aki, ben kepret. Ben cabok barareuh teh ibu-ibu curugna nabuhan eta. Ti Tasik nu ngaramekeun bener. Laguna ge can kuari kos kuari kuari mah tinggal neangan na Google, tinggal neangan na YouTube, bener teu? Baheula mah can aya Google, can aya YouTube. Bah, tatabeuhanna ge paling elimaan kitimbring teh, tagoni sebutna ge. Nya, laguna ge paling hamawi baheula mah keur abdi leutik keneh. Amawi ya miss miss baladi ya miss miss, amawi ya miss miss baladi ya miss miss. Teu hamawi paling laguna baheula mah. Ya kadal haram. Kana kadal-kadal dinyanyikeun. Ente ya kadal haram tahun 80 Gunung Galunggung kan betus. Tah aya laguna ya dana teh inget mun urang. Ya dana dana si dana pae ayeuna kaserang ku corona diilik tinggal matan. Keur kiceup-kiceup tatabeuhanana qasidah jeung marawis moal sarua. Maka variasi kan cuman pak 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 eta seni ngaran. Ari make seni mah sedap sehingga aya paribasa hidup tanpa seni sepi. Ih sajenting di masjid di musala tetap make seni adan. Jajal adan teu make seni. Di mana dohor jawara kakarak insap hayang adan teu ditatar heula teu diajar heula jung ngagorowok. Allahu akbar. Allahu akbar. Sadullahillah. Sad Muhammad Rasulullah. Hayy Rasulullah. Cek RT setan. Gua belum diangker nyeri huntu sanwa dan tewak. Jawara kot lompat sawan. Ngadepong ngenyumput nakotakan. Gara-gara adan teu make seni. Justru make seni mengenah. Alhamdulillah. Maca Quran pake seni. Tadi doang ki Juhri itu maca Quran. Emang Quran make seni. Seni ngarana. Seni naon. Seni tilawah. Ngimaman make seni. Atau imam ngimaman. Menang mah menang. Ngan doang ngobrol. Kurang sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cek mamum. Amin. Moal ngeun. Tapi ngimaman make seni. Enak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Sedap karena make seni. Alhamdulillah. Dong tadi ki Juhur ge pan make seni. Bismillahirrahmanirrahim. Tah eta teh ngaranna seni tilawah. Metak sedap. Ya. Lah ieu hajatan ieu seni ieu baheula mah lain kieu. Pake pucuk kalapa. Iya na yo. Kuari mah bangku nage pahebat-hebat, sona pabagus-bagus, pakai kamera tuh kembang nararang teh kembang. Tuh keur dicokotan deui kudu boga. Ieu teh make seni. Sengaja pan kejo ngabaris tah. Ieu teh seni, Pak. Matak sedap karasana. Jabah lah malen ki ngariung paling enggeus moal aya acara pangis sakit kitu nang make balok teh papan. Nya, ieu na make pucuk kalapa, beak pucuk kalapa. Tutukan nyekeur mah kudu hajat ongkoh dibawaan karawu ongkoh.
atau tetangkalan tu naik bijil buntut kaluhur punggas deh teh hilun nama lah ulang batu bola. Tadi seni kan teka rasa mata alhamdulillah. Lelah pakai seni mengena segala-gala ke jajal teh pakai seni mata adan pakai seni maca Quran pakai seni lempang ke pakai sendal. Kumaha jeung lempang pakai seni diseseret burung duangan nuset truk kicler. Atau lempang mah pakai sendal, bisi ayah paku, bisi ayah tai kotok, bisi ayah beling, numatak pakai sendal, malumpang pakai seni. serba salah bae cek ibu-ibu cek. Nah makanya guys alhamdulillah, urang doakan, moga-moga ku berkahna, ya pangaosan, ya anu tadi guys sebutkan, moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala ngijabah kana doa urang kabehan, moga-moga urang sengsara rehat, panjang umur leus deuing ku pamarentah, digembor-gembor corona, guys naon-naon pabalatak wari paeta, eta teh kenah jelema mah, guys aya na kolot indungna omikron, umi na ieu, engke geuna guapa kron. Nya omikron dan omikron deh om mamang berarti om mamang geus macam-macam tah panyakit lah bodo amat urang mah boga pangeran rek gering rek kumah ge alhamdulillah alhamdulillah kumah ge geus nu bogana tapi alhamdulillah ya dulu urang subhanallah kamari-kamari maca masyaallah sampai ape kuari masih kena kuat ngembat ke juhri doakeun kurang moga-moga sini pasien kesehatan amin sing tiasa normal kembali deh amin kan waehna ge nya barang daharna ulah jarawagan kudara dijaga-jaga barang daharna ulah nurutin ka hayang lah ka hayang mah hayang ada hari tapi urang tadi tiat tarkul himah aula min tarkul syurbid dawa gitu kan mendingan pantang urang daripada tengah hari tuh mendingan pantrang daripada ngada obat bae mendingan pantrang ari mah ngada obat mah panteureun eureun ari pantang henteu lah buyang deh buyang deui nu matak tadi aya bahasa santri tarkul himah aula min tarkul syurbid dawa mendingan urang pantang daripada ngada obat bae gitulah. Nya bagus nama, nya pantang ongkoh, nya ngadahar obat ongkoh. Doakan dia lain ka Ki Juhri we. Moga-moga dulur urang, keluarga urang, anu masih kena anu bisi anu gering. Moga-moga ku Allah sing dipasihan kesehatan. Amin. Ya Allah, ya Robbal, ya Robbal, ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa. Amin tadzakuri jiranim bidhi salami majastadam an jaramim muklatim bidami ya rabbi bil nabiyuna al-amiruna hifala ahadun abadha fi qawli la minhu wa la na'ami ya rabbi bil kamana jalan ka Jogja kaditu ka Palih Wetan kamana jalan ka surga kaditu ka pangajian ya Rabbi Bil Salawe 25 mobil sedan catna hejo awewe jaman ayuna bisa dang dan te bisa ngejo ya Rabbi Bil Indung-indung kepala lindung aki-aki ngala belut kaduhung abdi kaduhung boga salaki geburut ya Rabbi Bil aeh-aeh babanjaran ngala belut kaciguha paeh gete panasaran sebeh gelut jeng mitoha ya Rabbi Bil kaditu ka Palih Wetan kadieu ka panggilingan minantu nurada edan mitoha ditampilingan ya Rabbi Bil karees kembang nangora jambu batu dayuh kolot ari hees jeung nu ngora lebah nyatu jeung nu kolot ya Rabbi Bil Kini-kini dina jublek baju berem dipoekeun nini-nini rada geblek rek dibeleum teu daekeun ya Rabbi Bil Cislah ngamuk. Kula teu bisa balik ke direngkon ku nini-nini setan cek nini-nini sih. Es cukup fil awalin wal akhirin wa barik wasallim radhiyallahu ta'ala an kullu sahbatu rasulillah ajma'in alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanikal alim subhanaka la nusi sana'an kama tanafsatul hamdu hatta radha wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin fil awalin wa salli wa sallim ala sayyidina muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli
wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal ardu wa man 'alaiha wa anta khairul warithin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan ibu bapak anu ikhlas ridho ngabantu tenaga harta pikiran demi terwujud terlaksanana ya acara Walimatul Arus di awal sampai juga ke akhir, baik angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara, moga-moga sih diberkahkan ku Allah, amin. Naon angkatan darat, eta palawari gajah gigi kali tu kadi angkatan darat. Angkatan laut di dapur ngopenan cai. Angkatan udara biasa baheula masuk aya dulhur para. Aya teu? Tah eta angkatan udara geus harus satilu-tilu eta angkatan kabeh kurang doa geus datang ieu. Ulah-ulang doang diluhur, kadang-kadang kan angkatan udara mau diluhur baik gitu. Nungguan cau, langsung aja jahil ya, tapi bakal berpanggantin disobek luhur ini. Pas minum juga urang kabehan sih, juga jalan kebeja berangkat Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal. Wa